ku hitu teh aya yang eta gratis lah. Iya motor na, tapi sugan aing teh motor gede lain motoran kieu. Aing mah geus kana ieu mah aing ngiketik ku lancak aing. Nyung urusan di dinya eta mah karepna teh yang penting mah aing mah geus kajual ieu motor. Terabas. Dijual ka aing ieu, sugan juta ieu. Pancek si ieu cenah alus. Si Oding kemarin anaknya, dia nya uting arlol berudak teh. Ay, ngomong rek ngilikan motor. Mang Jack, wah si kehead. Ayo kita buat erek, ayo kita tayangin. Erek, siapa di mana dia di? Ayo tagih janji buat erek. Janji naon kehead? Yo kemari. Nanginan gratis nah. Nah siapa yang we gratis kan? Tuh mayar sekali-kali mau lah gratis teuing. Emang nak kompresor teh menang mulung. Lamun sia yang gratis sia hitut make selak kadinya teh babal. Nah yang gratis ya baik kan nah sia ka blek ugil. Oh pentil mah ku gua tere. Urang mun aya pentil mah meureun rek ku hitut. Urang nanyakeun ka tok PGO euweuh cenah. Nanyakeun ka toko naon buka? Oh cenah eta cenah. Eta aku hitu teh aya yang eta gratis lah. Belagu sia mah tudah nanyakeun akeun ka kantor pos. Mang kitu aya pentil. Pentil naon urang nanyakeun ka posna? Nanyakeun pentil kitu jeung anginan ban tina bujur. Nah, no, kitu bae. Oh, oh, kejik lah gerenying ka aing bujur teh lembeut sia teh. Geus ieu geus. Geus. Nggih. Oke, hola atuh. Payu we si bebal bungal poe ka aing mentan angin ah kehead. Ya oh gitu, aya pentil panti nginan ieu. Uy, bujur. Lah ku aing bilakeun ka bapa. Pagenong, ieu motor ka tukang kan ya tadi. Oh siap siap. Lain can aya si Aki eueuh ka dieu. Eueuh aya mah can ka ciri. Aing can meunang ti duiteun aya na mah euy. Tapi heula da meureun eta. Buka bajunya. Kelihatan dulunya. Masih atas di mana, Nun? Di Lade. Aya, aya nu kajual motor, Ang. Motor naon? Yamaha. Yamaha naon? RC nya naon? Teu murah sih, Ang. Jualin suara kan? Aya ngan setengah dua. Setengah dua naon? 2 juta setengah. Si goblok dibeli mah. Heh, dibeli ku aing aya alus mah. Ih, motor naon? Aing aya 2 juta setengah. Yamaha RG yang nama mana? Alus ya barang nama. Nanu sakit tuh. Nu baturan urang. Oh, jik bawa tuh kadio. Lihat tuh motornya kadio kan ke mana? Jik kuaing tak kuani dia. Kira-kira karti mau dibeli kuaing? Bener. Bener kuaing dibeli. Barek dibeli matungan itu banyak kempes ang. Motor nate keselilat tadi pakai ku jalan mana teh? Oh, baik kempes mana ke? Atur duitan. Ya, atur namurah 2,5. Iya, Mang Jack nelfon yang tahu dia. Halo, Mang Jack. Ayah tina ayah mahal ya? Ayah genep juta. Wah, ayah ngopat jutaan, tuh 4 juta kok ayah. Ih, ayah ta cicing. Hah? Genep jutanya? Oh, 4 juta ayah wanine. Nah, enggak satu lah ting nelfon ayah di dia, mah. Benar, Mang Jack. Anas ku ayah ngisi cokot nggak teh? Benar, ayah mah. Gak sekadil lah, saparona weh lah ayah mah. Kuan gedepean, Sok. Nah di DP naon minimal? Ai DP mah sabaraha wae oge atuh sia teh kana nu pangjadi. Atuh ulah sakieu pisan. Aing tara mawa duit cash mah loyo. Aing mah selalu. Aing mah 50.000. Heuh tapi bayar lah geus. DP-an. Heuh atuh ke kurang teh makeun wae ayeuna ge cokot lagi si Nur. Omat paling hana su nungguan. Tapi wani bener kan cita. Heeh geus bae. Hayi hayang sakitu wae mah tungguan paling nya. Heeh. Atuh pan kudu gede batina kan bet siap aing bari 200 kala. 200. Eh, coba 100. Dan 2 juta setengah. Ku ambil 6 juta. 500 kana minim-minim. Nah, nah matu nah. Bener ya. Geus kumana we duitannya ku aing duitna ditransfer ka maneh? Sok atuh. Ke sok. Lu biasa. Heeh, eta nomor danan aing teh langsung. Tah, atah. Jik cokot. Laguana ah. Jik. Tong lila. Heeh. Sugan memang jek ku aing lauk sawah ieu mah yeuh. Sugan heueuh. Oh, hok hok atuh ari butuh mah. Di rumah sakit. Jadi ngali. Oh, hok atuh.
Amane can ini tuh. Can ini yeun bukan motorna nelpon budakna di rumah sakit cenah. Kagumaha? Ku aing lamun teu FN bae. Ci harekal. Teuing aing maneh geus. Kira-kira nyaho mah alus keneh motorna. Barang mah the best pokoknya mah. Ku aing di tap keneh. Gua ya aing mah. Komisi ka aing kan beda lain. Sok cewek. Udah ku aing dikirim ku aing ke motor lain lah. Lain tawar sih mah heula. Namanya aing teh ngejual motor teh anak aing teh tapi da aing teh debu euy. Daripada aing teh dijual daru uah duit mah. Salah. Kada ke rumah sakit, Bang. Heuh, pan aing rek ka ditu aing ke rumah sakit teh ieu teh. Karena heuh muda. Komisina mana teh? Aing komisi pemen tawe ka ditu komisina mah tuh. Tilacek aing ongkoh, tidinya ongkoh biasana ieu mah. Engke geus gampang komisi mah tuh tenang urang. Sebulan lain murid ya. Pacet aina nungguan motorna mana? Heh ieu tah motorna bawa jeung. Nu mana? Heh ieu. Sok ngacaprak dininya mah. Nah ngacaprak kumaha pan ieu motorna na kumaha? Sok ngacaprak mah nya mah motoran dininya mah. Heh pan ieu motorna tah? Na kumaha? Na kumaha tu masih balik dininya teh mah nya ngajual mah motoran. Geus ka dieu kana duitna lah. Kuat dulus. Kan duit tadi geus bae ku aing geus ditransferkeun deui ka pamajikan dieu. Aing dininya cing balik dijualan teh na kumaha tuh? Apaan aing balik ieu ngajual motor ieu? Cing balik atuh mang aing teh picilakaeun aing kana diketik ku lanceuk aing ieu mah. Sok ngacaprak dirinya mah ngalejonkeun aing. Nah ngalejonkeun kumaha pan geus puguh ieu barangna aya lamun misalkeun barangna eueuh beureun aing disebut teknik nipu keunan. Pan geus puguh barangna aya ieu motorna. Tah kumaha? Tapi sugan aing teh motor gede lain mah motoran kieu. Hah, aing mah geus kana ieu mah aing diketik ku lanceuk aing. Nya urusan di dinya eta mah. Karepna teuing nu penting mah aing mah geus kajual ieu motor. Pan urang mah geus puguh tah motor lagi nu ieu. Mah cara mah teh aing mah apes urusan di dinya eta mah karepna teuing aing mah penting mah motor aing geus payu kebok anjing aing kumaha teuing ngomongna kelacak aing geus pasti aing diamuk bebeakan ieu mah aing apes lah ngomong ke teuing milik mati mana we cek aing ge isuk-isuk eueuh geus burit geus aya pibatian ah aing trail ya mah di underbone sama motor naon ieu mah cur RG trail sama nama motorna mun ieu motorna nah sia kosong edan beli motor mau motoran kieu aja naon pan heuh ieu motorna ang sugan aing motor gadag kebaturan aingna anakna gering jadi duit nanti geus beak cenah ang mari sia kumaha mas nur kawas nu nah meuli mau motoran ieu sia sugan edan. Pan heueuh aing geus sugan aing teh motor badak, tapi kan aing geus capek, aing geus berusaha aing. Komisi dong 200. 200 bae aing mah. 200 banget sia hurung tah kunyuk. Na jeung naon aing meuli motor nu kieu babel? Kumaha tuh aing ah? Bikeun deui na jeung naon motor kieu aing sia meuli motor kieu 2,5 juta. Pan duit teh geus kapake beak cenah ang. Sulah buru aing komisi ya, burit aing. Beuli we ku sia aing gantian duit aing. Tah geus teuing aing geus capek-capek buru komisi 200. Komisi banget sia hurung itu kunyuk. Nah aing kudu nah meuli nu kieu 2,5 juta aja. Ah motor teh bener ya ku ambil tungguan di imah sia teh teu datang-datang sok aing teh paur nipu we ieu mah. Mana motorna? Tah. Tah eta bah. Ieu mah kumaha garasi Mas Nur asukan aing motor RJ. Trabas. Iya. Trabas. Dijual ka aing ieu, bukeun piuta ieu. Pancek si ieu cenah alus. Ini motor kieu patut keur. Iya mah tuker orok beureum sia teh. Alus bah. Komisi bah euy capek urang. Ya, balik ka DP aing tadi 500. Ka nu aing 2,5 juta balik ka deui lah. DP heula nu aing balik ka deui teh. Komisi aing capek komisi heula ya. Nah, tadi DP sabar hapir aja. Ya Allah komisi capek bah. Tuk busan barang jual teh. Ah pira gede DP 50.000 meni. Tadi kurang teh. Kumaha atuh nur palikeun deui nah ajeung naon motor kieu aing. Napa aing mah dititah ku aang duitan motornya karep teuing aang aing mah komisi buruk ka dia. Beungeut sia urug jual we heula motor apa sia. Nya karep deui. Gelutan anjing ge kawari mah tong di deuleu lancip mah komisi mah lieu. Gelut mah teu beres gelutan. Gelut mah teu beres sok. Gelutan. Komisi urut tuh. Nah komisi naon aing ge nyorek payu moal nya. Aing capek ya gocap atuh. Mentak anu ngajualna. Moal mere gocap. Ajeung naon motor kitu aing teu butuh. Salah we lah.
bikin deui motorna. Sok buru cai teh ah. Nah, komisi naon teh kaget? Mana aing buru capek na kumaha? Aya we salah we. Tah duit loba. Tah 20 keur. Tah kok teh aing ya. Masya. Anjing naon mas lu motor kieu? Aduh, sindanya motor kieu. Aduh. Motor kieu kumaha?